Parekanca DSK diantos pangrojongna kanggo nanjurna channel Radio DSK FM Official. Hatur nuhun. Waliwis Bodas. Waliwis Bodas. Carita roman silat baheula. Gambaran lalakon mangsa Jawara Karawang tandang Makalanga. Nanjirkeun bebeneran, numpes kejahatan, ngahontal karaharja. RMG Network. Gawe bareng DSK 103,2 FM, DSP 1188 AM Stereo, DSS 102,1 FM, Gita 85,4 FM. Midangkeun serial dongeng Sunda. Waliwis Bodas. Waliwis Bodas. Naskah Yasana S. Sukandar. Garapan Wakumis. Pangreka Sora Dery Sanjaya. Pangreka Musik Rendika MG. Pangjejer Gawe Dewi Miranti. Produksi RMG Record. Para kanca sadaya nyanggakeun Waliwis Bodas. Seret bedog si Tergos ditarik nu maksudna dek dipake nobros hulu angeunna nu jadi lawan, tapi si Demung surti kena pibahayaeun nu bakal kasorang ku baturna. Sakila cereng manehna luncat bari nyammerkeun bedogna ngadodohor ti tukangeun. Si Tergos surti yen ti tukangeunna aya gerakan lawan nu memangna teu dipiharep ku dirina, manehna ngakentak narik deui bedogna terus disabetkeun ke belah katuhu semu nyempong ka luhur ngabarengan malikna awak 80 derajat ke katuhu. Dina keur waktu malikna suku kenca ngaheat dipake ngacedek badanna si Barani. Nu balukeunna estuning kacida hebatna. Barang jeung ngagedebutna si Barani. Bedog si Tergos awor jeung bedogna si Demung. Tergos kakencaeun si Demung bari ngabangun siku kuleungeun kencana. Sarta teu anda parah deui. Aduh, bae awor jeung iga burungna si Demung. Aduh. Gila. Si Tergos malik ka katuhu bari ngangsrodkeun suku katuhuna ka hareup. Lamun manehna harita niat ngan tinggal kepas bae bedogna dipake nugel punukna si Demung harita keur semu-semu murungkut nahan ka nyeri dina iga burungna. Tapi si Tergos dina seuseuhanna mah teu tegaeun lamun manehna kudu ngocorkeun getih sasat ngabinasa ka pabadak kaula. Ukituna manehna ngan ukur ngagunakeun leungeun kencana nu geus meber dampal leungeunna. Terus dihembatkeun kana punuk datangna nyanggigir dina tenggelan kepang. Puguh we atuh para kanca disangkana ku si Demung mah manehna teh dihancak ku seseket bedog kontan manehna ngoceak nu saterusna gedebut nang tuban. Nu disangka bakal nyebrotkeun getih teh ieu mah kalaka ngaburusutkeun eusi kadut bari jilan rupa-rupa maklum barang hakana teh si Demung mah sagala bres. Dala Simail jeung si Beong oge nu harita nyaksian bener-bener sangkaanana mah geus cop bae tang tu si Demung teh bakal paragat nyawana. Tapi barang duanana nyalaksian yang si Demung teh ngan saukur utah-utahan ngagentak maranehanana maruru. Bedogna ting hariuk geus teh dibalitungkeun deui kumaha pi akibateunana asal keuna we kanu jadi musuhna. Ngan bae si Tergos oge henteu cicingeun. Ngakentak manehna ngawangun gerakan bahe kele nyaeta badanna doyong ka hareup suku katuhu ditekuk sedeng suku kenca na tetep ditukang bari semu-semu nyanggigir hiu bedogna disabetkeun tah bedogna Simail katut si Beong marecereng tina panyekalna kulawit bedog si Tergos nyerepet kawas nurek mapas beheung puguh we Simail katut si Beong telah ka ngayak-yak teu beda tilu ka Sima hiu mukena mah pereup kencana si Tergos masing-masing ngahanca carehamna Simail katut si Beong. Aduh duana ngakerung teu beda ti mobil nu beakeun bensin disusul kuting gedebut naraga badag Simail katut si Beong rag-rag ngobengkang meh bareng kolebat
Ayeuna mah bedogna si Barani datang nyempong ti gigir. Gila si Tergos balik ngencak bari nyabetkeun bedogna. Dang. Prewe. Bedog si Barani oge mecleng. Beureub kenca si Tergos deuk ngahanca cukang irung, tapi si Barani rikat ngalepkeun badanna. Leungeunna ngetig pigelang si Tergos nu keur nyekel bedog. Si Barani kagireun si Tergos bari leungeun katuhuna ngahiuk dihanap rek ngotok iga burung. Tapi si Tergos ngakentak loncat ka luhur. Cekuk. Aduh. Setan deh sia. Dambal suku katuhuna ngahanca gado. Cedak deui dambal suku kencara ngajejeg kana takda. Ada. Si Barani ngakerung teu beda ti baturna nu dua. Rempeyek badanna ngolosod. Blah, bae nang karak sajongjongan mah terus ngusek bari teu eureun-eureun gagerungan. Ada. Sakali ieu mah dihampura deui. Bodog kaula teh moal kadisina barang hakan. Tapi awas. Lamun nyata-nyata kelakuan maneh kabeh tetep salilana nganimbulkeun ka nyeri. Sarta ngadugikeun ka batur, cenuk balarea. Ulah samatkan iaya. Bohong andi ka opatanana bakal ditigas ku bodog kaula. Si Tergos bari rutret kana opatan. Ari si Demung nu harita geus ngajereg-jeg hudang deui. Manehna kalah ka ngajengjen bari pupuringisan. Geus taya untupan deui ngalawan mireungeuh wawasena nu jadi lawan teh lain deui matak gigis mirisna pugu geus karasa pait peuheurna atuh. Bari hate mah kacidangan nuhunkeunna ka si Tergos. Lantaran beuheungna masih keneh disalametkeun. Cacakan lamun harita nu jadi lawana niateun mah piraku teu ngakerenceng sirahna teh pegat cenah beuheungna. Ari si Beong jeung si Mail geus tingkuniang sarata deui hatena geus pada peot. Koloyong duanana nyalampeurkeun si Barani nu masih keneh gagerungan. Heug di rereyang maksudna mah rek dibawa ka sisi. Tapi si Barani kalah maksa kenangtung sanajan bari rumangieung. Atuh terus bae dipaparah kuduaan dituturkeun ku si Demung, maksudna rek terus bae baralik. Si Tergos mah cul bae teu direret deui, bari masing-masing hatena mah tetep poe saseblakan sok sieun musuhna teh terus ngobrol. Duta Suara Karawang 103,2 FM. Ari si Tergos prakanca barang nu opatan geus arinit kalacat manehna unggah kana golodogna paugin. Keketrok kana panto. Puguh we boh paugin boh sangkon ti tadi gegeus cari nekul dariuk bari ngaderengekeun nu blag-blig bluger ngadu jajaten di buruan imahna. Ngagentak panto teh dibuka. Lantaran geus bisa dipastikeun yen nu datang teh lain nu deuk ngabinasa. Ari brae teh dibuka, dua nana ngan ukur semeting polohok. Ngerasa kaget sarta bari dibarengan ku hate anu ngageter. Mireungeuh nu datang teh papakeanana sing sarba bodas katut katergos-tergosna. Paugin, sangkon. Bener tadi burang ngalaman panyiksa ti si Barani katut baturna? Si Tergos teh nanyakeun ukur temong panonna bari rutret ka ditu ka dieu. Semuhun. Semuhun Sun. Paugin malan lalaunan. Cicing we nya disiksa teh taya hojah ngalawan. Nurus tunjung Paugin. Nya ngawehenakeun maneh we nun margi sanes lawan-lawaneun. Sakieu oge
Ieu geuning sim kuring katut pun anak dugi kareksa kieu nun. Kacida salah na Paugin. Jalma model si Barani sabatur nama ulah diantep. Teu dilawan mah tarajagna kalah kabeki muncugug kaluhur. Lantaran maranehanna nama aya pamrihna supaya kapake ku nu jadi dununganana. Sumuhun. Namun dilawan teh lawan kumaha. Naon dayana atuh rahayat alit manun. Teu benten mung saukur nyangakeun beheung teg-teken we kitu sun. Nyatang tu lamun rek dilawanan ku serangan mah atuh. Tapi Paugin, ayeuna mah geus mojuhna urang teh ulah cicingeun. Badamian batur-batur salemur, piraku kabeh oge teu samuk atuh. Teu sapuk jeung samiuk. Lantaran itu ieu oge sasatna geus jadi korban si Marjan. Piraku teu hayang ngalepaskeun diri tina dampal suku kakawasaanana. Sumuhun. Namun nu kedah diemutkeun teh mamalana sun. Manehna teh sakitu ngahijina sareng gupernemen. Ulah-ulah engke kuring sadayana dianggap barana nu bade baha ka gupernemen sun kitu teh maksudde. Pak Ugin tetep maduan. Bari hate mah kacida ngarasa kagetna naha saha ieu jelema teh nu sabenerna. Memang berat. Lamun dipikirkeun kadinya nama. Tapi lamun urang mikirkeun kana naon-naon nu jadi udagan sarta tujuanana maksude kapan dek numpes kadoliman nu dilakukeun ku juragan Marjan. Atuh hartina urang teh boga maksud deuk nanyeurkeun keadilan. Cenah urang bakal dianggap karama nu ngabarontak ka pihak gupernemen teu nanaon. Sanajan urang kudu ngaranapan tumpur lodes jadi korban kolewang jeung pelor si Muning bule. Tapi lacak tapak urang ieu teh tangtu bakal natrat sarta bakal kaguar ku anak incu tuturunan. Yenu jadi karuhuna teh lain ngan sakadar manusia nu taya guamna. Lain manusia nu taya budidayana. Nu salila nangan seukur sumuhun dawuh. Tapi nyatana urang teh bakal bisa dipake eunteng ku tuturunan. Bakal bisa dipake kareueus jeung kaagulan. Ulah-ulah bakal bisa dipake pangdorong pikeun anak incu turunan urang dina engundi ngagem pancet ngalepaskeun diri tina dampal suku kakawasaan deungeun. Reg si Tergos bodas teh eureun nyaritana. Panonna teu leupas mencrong ka Paugin katut sangkon nu pada ngeluk tungkul bangun saregepna keur ngabanunganana. Leres ku kitu teh manun kisila. Namun keukeuh we ngaraos abot. Teu acan kaemut pihasileunana. Nu dimaksad teh korban-korban nu baris karanapan moal saimbang sareng hasilna. Pak Ugin teu gana-gana haripet nya tujuan, memang karasana kacida beratna atuh. Leheung-leheung lamun jucung tapi kumaha lamun cebleh di tengah jalan, nu antukna tangtu bakal nimbulkeun korban nu teu karuhan. Nya teu nanaon atuh ari tacan karong mah pihasileunana. Tapi sanajan kitu urang teh ulah rek cicingeun. Urang kudu wani gerak sok sanajan bari seselumputan. Lantaran lamun diantep talajak juragan Marjan teh atau Ki Marjan tangtu lila-lila mah bakal nimbulkeun hiji akibat nu bakal nyusahkeun ka urang sarerea. Komo ayeuna mah geus eueuh Ki Simbar. Geuning ka Pak Ugin oge geus sakitu lancangna. Nya maksud teh ka Pak Ugin oge geus sakitu lancangna. Leres Ki Sila.
Da upami aya manehna mah meureunnan sim kuring katut pun anak teh moal dugi ka ngaranna panik siksa kieu. Mung nya eta geuning manehna teh diiburkeun ngalakukeun Rajapati. Memang ieu teh akal bulusna Juragan Marjan. Pikeun nyingkirkeun Kisimbar. Kuring masa tungtung buuk oge teu percaya Paugin. Lamun Kisimbar nepi ka tega ngalakukeun Rajapati. Namun iburna di luareun mah geuning Kisila. Guyur salemur. Malah kapan ku gubernemen oge tos diwawarkeun. Yen pun adik teh nu katelah Kisimbar upami kengeng ketangkep pasti bakal ditibanan hukuman nu teu kinten abotna nun. Keun bae. Lantaran eta mangan sakadar ancaman hukuman manusia. Tapi aya hukum nu leuwih agung nyaeta hukuman pangeran. Manten nama moal nanggeuy ti bongkokna. Sing percaya. Lamun Kisimbar bener-bener teu salah. Manehna moal nepi ka bisa dihukum ku hukum manusia. Ayeuna mah sing tentrem we. Urang mah ulah galideur kana keadilanana pangeran. Sajabana teh eta. Urang ulah cicingeun. Satekah polah kudu usaha pikeun ngabongkar kajadian nu sabenerna. Atuh nu ngeunaan tinak tandukna usung esangna Juragan Marjan. Ku urang satekah polah kudu dilawan sanajan ku bali demit. Pang-pang nama hidup sangkon. Andika ulah cicingeun. Andika teh ngura keneh. Pira aku makerek henen bae. Jika kaya ku sibarani sabatur-baturna. Ingat sangkon. Andika teh kaponakanana Kisimbar. Sakuduna Andika ayeuna geus meujeuhna tandang makalangan sanajan bari seselumputan. Prung jalu. Geura jalankeun. Kaula tangtu bakal ngabantu sanajan bari nyamuni. Heug atuh Paugin sangkon. Kaula rek balik. Eta mah kitu we nya. Prung geura balada. Ebrehkeun tapak lacak urang ayeuna. Sangkan jadi contoh anak incu tuturunan urang. Ke, kuring dek balik heula. Tamat nyarita curelat. Si Teragos teh kaluar saterusna ngires kanu poek. Nuka di Paugin jeung sangkon ngan bati molhok bengong. Luput teu bisa dipaparah. Saha manehna teh nu sabenerna. Oge deui mata kagetna teh bet make nyaho kana ngaran sagala. Ku kituna geus teg bae yen manehna teh pasti salah saurang pangeus lemur kepuh. Tapi saha? Luput teu kateguh. Sakitu hantem di pikiran teh keukeuh bae teu kaimpleng. Ku kituna ngagentak bae Paugin tutulak deui. Rek neluskeun ngagoler bari ngararasakeun kanyerina. Duta Suara Karawang 103,2 FM. Tapi panon hese naker dipereumkeun teh. Hatena keukeuh nyolok ka jalma tadi nu pakeanana sing sarba bodas. Oge caritaanana keukeuh bae asa ngakalindeng teu leungit-leungit tina pangdengena. Lamun boga dosa mah teu naon. Kudu ngaranapan hukuman oge. Tapi ieu mah da puguh teu rumasa. Perkara maot na Bang Bokek teh puguh sidik dikoroyok ku si Barani sabatur-batur. Tapi Ari Simbar mah rek terus terang ngadatangan kantor Fed polisi teh pikeun nerangkeun sabalaka naon-naon anu kajadian sabenerna. Hatena ngurengkeun teu merean lantaran geus kajudi yen kalah kumaha oge moal dianggap.
Ieu sababna nu matak Simbar terus buron ti lemburna. Malah tadi nama boga maksud deuk ngablecet ka jauhna upamana bae ka Cirebon atawa ka daerah Bogor. Tapi ngarada keras inget kanu jadi lanceukna nyaeta Paugin. Sok sieun terus dikakaya ku Juragan Marjan. Pugu pangna manehna ayeuna kapitenah disangka mangehan oge ieu teh geus moal salah deui. Pokalna Juragan Marjan nu memangna neuneun kageuleuh saneng-enengna ka Simbar. Ari Juragan Marjan teh atuh sajabana ti tuan tanah teh oge salah saurang lentah darat anu kacida telengesna. Lain 100-200 urang nu geus jadi korban manehanana. Tanahna ngangkleung, imahna ngageuleuyeung, sawah atawa kebona ludes kabeh-kabeh jadi pindah leungeun kapimilik ku Juragan Marjan lantaran kajirat ku hutang. Leuwih nati kitu malah katungaraan nu karanapan kurahayat Karawang sabudureuna teh teu kurang-kurang nu kapaksa kudu nyebakeun anak parawanna ngan sakadar pikeun nebus hutang salaput hulu nu teu cukup dibayaran ku tanah atawa sawahna. Mun teu kitu lapur jaba badan kena ku panyiksa. Tetep we akhirna mah teu burung asup ka pangberokan jadi pangeusir rohangan nu sunak rupek di sarigsig beusi dijauhkeun ti anak pamajikan katut sanak baraya. Kukituna teu matak heran lamun kaayaan rahaya teh kacida sangsarana. Di ditu di dieu timbul kalaparan. Jalma-jalma nu meh sataranjang rentul kolot jeung budak ukur disangsangan cawet purikil tingkaroreh kana carang karuntah paboro-boro jeung anjing budug. Antukna kajahatan jadi meuweuh. Paling jeung rampok dugdeg teu sirikna diunggal tempat ti budaya ngarah ngarinah geus jadi kebiasaan. Rahayat loba nu ti gudubrag kana jurang mimpi pitu. Main, madat, madon, maling, minum, mangani maehan dilampahkeun kalawan geus tayar gagrumegagna deui. Sok dapon nguntungkeun awak pribadi pikeun nyumponan kabutuh sapopoena. Teu dipikirkeun balukarna. Teu kurang-kurang nimbulkeun huru-hara. Inung rurusuh bibit rurujit ngarugikeun kasasama. Saperti ayeuna di kampung Kepuh, lembur teh jadi kacida harenghengna lantaran dihaja ku Juragan Marjan, diadegeun pamaenan. Wabadulna mah katuan dekok cenah pikeun mancing nu jarahat supaya gampang katangkepna. Di antarana nyaeta Simbar nu ayeuna keur jadi buronan. Tapi sanajan teu kitu alesanana oge moal datang ka teu diidinan. Sareatna gupernemen teh kawas heueuh ngalarang kana pamaenan. Padahal ari jero-jeroanana mah memang ngahucuhkeun supaya urang pribumi salirana pagetreng ulah nepi ka ngahiji sauyunan. Nu matak talajakna Juragan Marjan teh kalah kadi antep we teu diharu biru. Ongkoh deui nu perlu mah duit nu terus ngocor ti Juragan Marjan. Ku kitu nanti heran. Lamun jeung golongan amtenar teh atut Juragan Marjan teh kacida rapetna, kacida dalitna. Sanajan bener manehna teh lain reng-rengan ponggawan nagara, tapi pangaruhna kacida gedena. Aya we nu terang-terangan wani delik ka manehanana geus moal ampun deui tang tu bisa digebruskeun ka jero panjara. Ari Simbar para kanca. Simbar nu gawena ayeuna ngan susulumputan.
maneh nages ngadenge beja yen paugin katut alokna nyaeta sangkon kungsi disiksa ku usung esangna Juragan Marjan. Pugu WHT manggeus ngageremet hayang ngayakeun balitungan ngan orok kaya ngaran-ngaran nuker buron atuh. Katambah teh deui deg ayeuna di lemburna diadegeun pamainan atuh beuki haringhang bae rek ngalanto ka kampung Kepuh teh. Euker mah euker tangtu moal bisa samemena. Katurug-turug deui cucunguk-cucunguk anak buahna tuan dekok teu sirikna ting lalehor ti tempat pamainan teh atuh. Ngabarengan si Barani sabatur-batur cenah mah ngajaga katentreman daerah eta. Kukituna Simbar teh ngan ukur bisa kukuli bedan ti kaanggangan ngan bubuhan teu kurang-kurang nu ngilungan sarta nu daek kacicingan pikeun nyamunikeun diri. Manehna teh salamet teu bisa kasusud kunu baris pinangkepeun. Ku kitu teh mah kabeh oge pada nyaho. Sanajan henteu bari nyaksian ku panon sorangan yen Simbar teh pasti teu boga dosa. Ukur keuna ku pitenah. Nyaeta pitenahna Juragan Marjan. Lantaran kabeh oge teu sirikna unggal hulu. Kangaranan rahayat mah taya anu bireuk deui kana sagala tindak tanduk sarta talajakna Juragan Marjan. Sasatna jadi musuhna rahayat leutik. Geus pugu para patani mah teu kurang-kurang nu jadi korban. Upama segusum panen teh maranehanana mah ngan ukur neuleu geuleyeungna ladang kesangna diangkut ka tempatna Juragan Marjan. Pugu hasil sawah geus kakeueum ku hutang teh atuh. Teu salah saeutik oge nu nyebutkeun patani ngan karidaki da hasil namah kapimilik ku deungeun-deungeun nyaeta Juragan Marjan. Kungsi eta oge Simbar teh ngabelecet ka Batujaya. Susulumunan di basisir Laut Kaler, Gok Tepung jeung Kardun. Nyaeta nu kungsi panggih di imahna Haji Sabri basakeur nyunatan teh ya. Kabeneran Kardun teh daekeun kacicingan ku Simbar. Alusna teh deui teu daekeun sambewara. Sanajan manehna nyahungan yen Simbar teh kerja di buronan. Kukitu teh mah lantaran nyaho sabab musababna Simbar bendeng jeung Juragan Marjan anu matak geus cop bae yen Simbar teh geus tangtu henteu salah-salah teuing. Hari di Batujaya teu lila lantaran ngarasa melang kanu jadi dulur. Belecet Simbar init deui. Tapi teu terus langsung ka Karawang. Ngadon ngembrek heula di Rengas Dengklok di Bang Mendo kaitung salah saurang sobat dalitna. Bari ngadedengekeun kumaha harenghengna di Karawang nu aya patula patalina jeung diri manehanana. Menang 3 poe nganjrek di Rengas Dengklok teh. Isukna biur deui Simbar ka Karawang dibelaan nyamur-nyamur supaya ulah kapanggih kuno pinangkepeun. Teu terus kalemurna lantaran ngarasa hariwang. Manehna ngembrek heula di sobatna nu ngaran Bang Miing. Nyati Bang Miing Simbar menang beja. Yen paugin katut sangkon disiksa ku si Barani sabatur-batur malah cenah ayeuna teh di Kepuh diadegeun tempat pamainan. Juragan Marjan nu boga pokal. Pokna kapangagung di Karawang mah majarkeun teh keur mancing-mancing jalma-jalma jarahat mun aya anu kakaburan di tempat sejen. Padahal nu sanyana mah supaya rahayat kakepung ku pamainan nu dipalar supaya ngabaju katagihan. Mun seug aya nu potol
nya ditawaran inyuman duit ku Juragan Marjan. Ku jalan ieu pasti rahaya teh bakal kacekek sarta kaciret nu antukna jadi korban lentah darat sakur bobogaan anak benang dijabel ku Juragan Marjan. Puguh we atuh para kanca, lain deui kekerotna simbar harita. Mun ngagugu nafsu mah geus hayang dek bae manehna ngajorag atuh. Kaimahna Juragan Marjan teh atawa dius bae kalemurna pikeun ngubrak ngabrik tempat pemainan. Tapi anan dipikir-pikir deui yen kitu peta teh sarua bae jeung marabkeun maneh. Ongkoh diwawadian deui ku Bang Miing. Nyang hareupan jelema samodel Juragan Marjan mah teu meunang gurung gusuh lantaran saolah-olah aya nunang tayungan. Ulah-ulah akhirna bisa didakwakeun nu lain-lain, manehna dicap barandal nu baha ka nagara. Atuh mikir kadinya, belecet deui simbar ka Klari, ngadonya munikeun diri di salah saurang sobatna keneh anu katelah Bang Arma, nyaeta dulur sapaguruanana. Nu pikeun Bang Arma mah lain deui ngarasa bungahna kadatangan ku simbar teh, sok sanajan manehna nyahoan yen sobatna teh keur diudag-udag ku punggawan nagara lantaran disangka maehan. Lantaran Bang Arma teh sasatan keur butuh ku pibatureun, manehna keur nyang hareupan hiji pasoalan nu kacida sulitna. Saperti di kampung Kepuh we, di kampung Klari oge rahaya teh keur meujeuhna digencet ku tuan tanah sarata ku lentah darat nu teu kurang-kurang telengesna ti Juragan Marjan. Ari di kampung Kepuh mah Juragan Marjan, ari di kampung Klari mah ngaranna teh Babah Li Buntong nu katelahna Toke Buntong. Saperti Juragan Marjan we atuh Toke Buntong oge ngabogaan usung esang nu teu kurang-kurang garangasna jeung karjemna. Kayaning si Dupak, si Pokek, si Penggung jeung si Badar. Opat jagoan nu malang melintang di daerah Klari. Ieu sababna nu matak Bang Arma teh kacida perlu na ku bantuan pikeun yang hareupan tindak tandukna Toke Buntong nu beuki lila teh beuki ngagalaksak. Mangka-mangka teu beda ti Juragan Marjan. Toke Buntong oge sasatan ditang tayungan ku tuan Dekok. Nu karasana ku Bang Arma memang kacida beratna. Diantep lain antepeun, diberantas senggah ku mamalana, sarua we jeung musik-musik ulah mandi ngobah-ngobah macan turu. Duta Suara Karawang 103,2 FM. Kitu Tasim. Kaayaan di dieu oge tindak tandukna si Buntong teh teu berat ti cucuk nu nancep dina bibir panon ieu. Bang Arma dina dekna tepung jeung simbar teh derek-dek bae nyaritakeun kaayaan di lemurna. Ieu teh sanggeusna leuwih ti heula manehna ngadengekeun dongengna simbar nyaritakeun kaayaan dirina pangan nepi ka abur-aburan di lemurna. Jadi Bang Arma teh aya maksud rek ngahalang-halang pagaweanana si Buntong kitu. Nya kitu Sim. Mun bisa mah nya heueuh atuh. Kuring ge sarua jeung anjeun. Hayang numpes kahajatan si Buntong nu aya di daerah Klari ye. Bang Arma sajeroning nyarita teh teu woleh bade ngadenengekeun bisi aya cak-cak bodas nu ngadon gawe intip-intipan. Ari ceuk rasa kuring mah Bang. Lamun sakirana teu ganggu mah ka urang keun bae antep lah. Antep we. Lantaran ieu ye mamalana Bang. Conto we nu karanapan ku kuring. Eta oge ari ka kuring mah henteu Sim. Henteu pisan eta oge. Lah. Ari Asim. Ngan oro kaya baraya-baraya kuring meh kabeh jadi korban tipu muslihatna ye.
tanah teu boga pakaya musnah ari usum panen tengan saukur gagel curug ieu mireungeun hasilna nu diangkut ku si babah teh ukur bisa remaci mata eta delen kitu maksudna teh Sim leuheung asim mah make bisa nulungan kanu jadi dulur tanah katut sawahna bisa kami milik deui kungsi ye eta oge kuring teh digertak malah kungsi patelak sagala jeung usung esangna ieu eta tapi tetep bae kuring nguripuh malah meh-mehan celaka lantaran si Buntong teh ngadatangkeun marsose eta marsose atuh si Buding bule teh ya geuningan teu loba padahal mangan ukur tiluan tapi dah puguh rangeteng ku bedil atuh sanu teu sieun ku pelor panas atuh nembus kana jantung ampir-ampiran kuring teh harita kalengitan nyawa ieu kitu Sim alus we nya teu terus digiring ka pangberokan henteu alhamdulillah kitu Bu dah si Buntong teh mere patalekan ka kuring teh Sim cenah lamun kuring teu dek ngaganggu gugat deui soal bobogaan dulur-dulur kuring nu geus dirampas ku manehanana kuring bakal dihampura ieu sangeuk cegeng teh ari kudu dipanjara teu bobogoh mah nya kapaksa we kuring teh nyanggupan tapi ari hate mah sarajan nepi ka ayeuna oge tetep ngageremet ieu nu matak kacida atona kadatangan ku Simbar teh asa boga batur pikeun geusan pakumaha kuring teh Karawang 103,2 RMG Network gawe bareng DSK 103,2 FM DSP 1188 AM Stereo DSS 102,1 FM Gita 85,4 FM Reng Semidangkeun serial dongeng Sunda Waliwis Bodas naskah Yasana S. Sukandar garapan Wakumis pangreka Sora Dery Senjaya pangreka musik Rendika MG pangjejer gawe Dewi Miranti produksi RMG Record para kanca sadaya Wilujeng Kantun